mangil anjeun kedah berpaling anjeun anil malgoti tina cariosan anu teu guna jud kedah berehan anjeun takakaromu maka anjeun bakal dimuliakeun takaro parantos nyarioskeun saha annabinu anu nganadomkeun ieu kitab di hadal baiti dina ieu bait komsa su'abin kana 5 cabang iman aya 5 cabang iman dicarioskeun ku nabi ku mu'alif ieu kitab dina ieu bait payuqalu maka dicarioskeun bil atfi alama sabab payuqalu maka dicarioskeun bil atfi kalawan diilupkeun dipilupkeun diikutkeun alama sabab kana perkara nu parantos dipayu subatus sabuna ari cabang iman anu ka-70 as-sabru nyaeta kedah sabar ala taati dina midamel ibadah dina midamel pirang-pirang taat hatta yu'addiyaha sehingga midamel kana eta taat seueur anu kedah di pidamel ku urang selaku makhluk dina ibadah ka Allah sadaya ibadah kedah dipidamel bari disertai sifat sabar dina diri urang sabar dina midamel sabar kawitna waktuna sabar dina karipuhanana biasa midamel ibadah tergesa-gesa kan waktuna geus digawe biasa kudu sabar menunggu waktu dugi ka urang diwajibkeun ka salat misalnya salat lohor biasa urang midamel salat lohor ayeuna waktu isuk-isuk datang itu karena waktu sing sabar kan kita waktunya salat lohor begitu deui asar maghrib bisa jeung subuh biasa urang midamel puasa Ramadan ayeuna sabab sanes dina bulan Ramadan biasa urang midamel haji ayeuna sabab sanes bulan haji misalnya dina segi waktu terus dina segi pelaksanaan biasa orang midamel sholat nurutkeun nafsu urang tapi kedah mengikuti syariat nu dibugikeun ku Kangjeng Nabi hatta yu'addiyaha sehingga midamelna kana eta taat aya taat ka salaki mun istri bana taat ka Allah, taat ka Rasul, geus taat ka guru, taat ka salaki, lamun istri taat ka pamarentah, mun rakyat sadaya ketaatan, taatna anak ka indung bapa, taatna pembantu ka majikanan, taatna pegawai ka perusahaan. Sadaya taat adalah ibadah. Lamun eta taat diniatan bakti ka Gusti Allah atawa mengikuti perintah Allah. Nah, barudak siswa kedah taat ka guru margi salami belajar kedah aya nilai-nilai anu diikuti peraturan anu ditaati. Biasa mendapatkan ilmu bari menentang karena petunjuk arahan anu janten guru murabi dahaya lamun teu taat malhasil manfaat malhasil ilmu seperti orang gaduh barang teh dipeser ku urang ke perusahaan maka mengeluarkan penjelasan lamun urang teu ditaati eta barang teh moal aya manfaatna mesin kulkas, mesin cuci, mejikom dasar kendaraan tapi itu ditaati peraturan anak nah bener kudu ngalom mobil diisian tidak mesin ayo diisian ku cai misalnya aku tuh maju abonganna ada taat mengikuti aturan anu berlaku kanggo kebaikan eta kendaraan eta produk bisa jadi nah itu dina pendidikan namun diikuti tata cara diikuti belajar mengal hasil pelajaran
gitu bisa orangnya sampai di rumah tangga mau terjadi keharmonisan namun orang didinya terjadi kesesuaian mengikuti aturan-aturannya itu beragama hatta yu'adiyah orang kedah midamel kana eta taat bari mengikuti haitiyah wa alal musibati dunyawiyah jeung kedah sabar wa alal musibati tina musibah ad-dunyawiyah anu sifatna duniawi musibah duniawi seperti ayeuna corona kurang sanes dokter sanes ahli dina bidang virus sehingga mengikuti para ahli-ahli dina eta bidang anape musibah anu terjadi ka urang ketika ngehentikeun kana berbagai kegiatan pendidikan, pengajian, ekonomi, misal naon rupi anu biasana berlaku aman-aman baik nyaman bagi itu pandemi untuk terjadi musibah ketika orang terhenti aktivitas dibatasi aktivitas karena mungkin dari penyebab eta wabah musibah dunia naon leugit harta musibah dunia terjadina kematian musibah di dunia wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfus was samarat terjadi musibah kekeringan sampai tidak tumbuh hasil-hasil pertanian terhenti syukur masalah berhubungan dengan pandemi COVID terjadi banjir bisa jalan musibah dunia orang kedah sabar sebab orang lain di surga lamun orang sabar insya Allah ngabantu mi maparing pitulung ka urang tapi lamun urang ngarasulat untuk sabar terido karena qada-qadar Allah bakal semakin bertambah musibah nu katampi ku urang karena teu sabarna urang wa alal musibati dunyawiyah bihaitsu la yatasahhatuha sehingga tengah rasa benci karena eta musibah ini ketika ngaraos ngababi buta nyalahkeun ka itu tadi menimbulkan ketidaksukaan ketidaknyamanan ketika ini sebab sadaya lagi hirupna diatur ku Allah urang sakadar menempati tempat anu disayungikeun ku Allah sebagai penghuni salah sawios planet bumi wa anil maksiati jeung sabar tina maksiat hatta la yaqau fiha sehingga henteu tumiba fiha dina maksiat lah sabar tina maksiatna ulah kabita demi gawe dosa batur mah mabok-mabokan batur ninggalkeun sholat puasa bersenang-senang hari urang kudu sholat kudu puasa misal ketika hati urang hayang awas batur ulah maksiat sabar tina maksiat teh hartosna urang menjauhi dosa maksiat sanajan teh nu dieu kan menyenangkan sabar tina maksiat anu bakal terjadi ke setiap jalan ulah kita wa ala nasi jeung sabar ini pirang-pirang urusan manusia jalma ka urang hinakeun misal ngalecehkeun ka urang atawa ngadolim ka urang nipu ka urang ngiri nase atawa batur ngabaudan ka urang musibah urang teu naon dosa naon ari urang ka batur tiba-tiba batur jadi dulu ka urang hari urang ingin kalakuan naon dan urang teu ngalakukeun sesuatu anu merugikan orang lain tapi batur jadi dulu ka urang eta teh wa umurin nafsin sabar urusan jalma tapi batur nginggung kana akidah urang
nyinggung kan dipikaresep ku urang misalnya si kece aja murtad dalam mati tinggal tina Islam pindah Kristen Muhammad kece salamnya di sana cok hina. Assalamualaikum warahmatullahi Yesus wabarakatuh si kece itu dikeceng entang karangnya sina modal apa ngahina harus Rasul tadi kelilingi kujin itu jamaah bela pengaran Muhammad tidak mengaku Nabi oge tidaklah Ahmad Musodek dari kadek tadi bener lah Al-Quran kata umurin tiba-tiba mengusik ketenangan kaum muslimin musibah orang kudu sabar ulama itu kita bisa demo digabungkan dalam daya negara daya pemerintah pengalaman itu wah bisa pertumpahan dan bisa melebar bisa perang agama di Indonesia ini si kece itu dikewak dia menyesatkan itu orang sudah sabar wayana kata umurin nas dan makan Nabi masa harus dihina oke tetap mulia karena janji abai itu tetap mulia kangjeng Nabi untuk mata kemirangan karena derajat kangjeng Nabi anu mulia karena janji kursi kece tadi hina hanya wae dengan bahwa menyuruhkan loba membayar zakat loba dikeluar dari Islam itu selesai di zaman Sayyidina Abu Bakar sekarang Rasul maut ge Sayyidina Abu Bakar angkat senjata waktu harita memerangi jalmi anu murtad keluar dari Islam oge izan membayar zakat di alai kafirahum kalawan henteu males ka sakabeh jalma alama kana perkara asapu anu midamel awon ka sakabeh jalma orang jalma ngahina ka Rasul kurang dibanding misal tidak itu boro-boro ka kangjeng Rasul ka Allah ge ketika kaum Yahudi kaum Nasrani ngahina ka Allah kaum Yahudi misalnya nyarandekeun putra ka Allah berbugna kaum Yahudi manehna nyebutkeun Uzairu binullah Nabi Ujair teh Nabi padahal jalan kata putra pamugetna awal Masihu binullah orang Kristen nyebutna Nabi Isa putra Allah itu kan penghinaan ka Allah ningalikeun akidah kira-kira disebutkeun kitu ka Allah padahal Allah malam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan itu pengakuan jalma-jalma dina akidah kurang sekedar emosional cekap kurang meningkatkan keimanan ke Allah geni keyakinan dan keimanan fluktuatif berubah-ubah di dina jalma taksamina kurang sudah menuntun hidayah ti Allah ihdinas siratal mustaqim menuntun petunjuk ke Allah hari ayah jalmi anu asalna mungkin Islam kemudian pindah jadi Kristen atau mungkin asalnya Kristen pindah jadi Islam keyakinan turun kan di kalangan artis yang asalnya Islam pindah ke Kristen pindah ke Hindu ke Buddha karena kumanina dianggap dina agama Islam lebih dina agama sejen lebih menyenangkan lebih membahagiakan ya silakan menjual agama wa ayah tamilah lahum wa ayah tamilah jeung kersa nanggung lahum kasakabeh jalma nanggung beban jalmi teh bisa jadi beban kalau perasaan anu teu nyaman kalau korban di jalma urang minimal korban perasaan di jalma sadaya lagi jalmi bakal aya laroskeun teu nyaman di jalmi anu seje nah dihina dilecehkan, dijejeleh, dinyeri sampai kita mati juga bisa kedik istri yang menjeri ku lalaki bisa kedik lalaki menjeri ku istri bisa kedik murid anu nyeri ku guru bisa kedik anu beban ku muridna bisa kedik guru anu jadi beban ku murid
ngerasa dilecehkan, dihinakan, dianggap di kelas disikapi dengan baik. Kan seger guru kuno jadi kuno itu teh biasa itu. Kayak teh ulah nepi ka ngajadikeun eureun tina ibadah. Tapi asup guru teh aya nu ketika teh asup satungtung keundah hampura ari budak mah guru teh asup kalah kansep we kok panggil deung laki. Oh, tak kelas teh. Terlalu we. Ari budak teh ada barang ieu teh kalau enggak pakai guru enggak ari budak mah alus we guru asup teh hayang minta hampura cicing tadi ting di kelas seperti itu ngadoja murid ka guru geus nepi ka kuliah oge babaturan paham teh dalam ketika dosen dari ngaulang gidi-gidi ke Lampung nepi ka rusuhan ka dosen perudakna mah cicingan tentang caringin pameureun cariting eta teh calon guru mahasiswa eta teh calon guru ayo urang asup aku cenah antep saparapat jam karek daratan hegat beul lalilah. Kenapa demikian? Ini kan hari ngajarna teh hartos. Itu naon ka pusing-pusing di kelas itu teh harti. Cicing. Memang guru harus meningkatkan pengetahuan, guru harus bisa menyenangkan siswa. Masih menyenangkan atau tidak? KSM menyenangkan. Sok kumaha belajar matematika anu menyenangkan. Sok kumaha ketika misalnya sok pada kumaha carana ngajar fisika anu menyenangkan ke murid, mengajar kimia anu menyenangkan baik ya pikiran. Kok itu tiba heula berhantam ya ngutak-ngutik angka, nulis angka. Itu sinus kosinus lebat dalil Pitagoras. Wah, kalau ini udah padahal menurut itu saya teh wa ayah kami lahu sudah menanggung beban di sadaya jalmi di dunia maksudnya bapak menanggung beban di anak menanggung beban di orang tua ditahan kan kedah sabar wa ayya kuwa anhum wa ayya kuwa jeung kedah ngahampura anhum sadaya jalma eta jenis sabar maafkan ya faku anhum wastaghfir lahum wa shabirhum fil amr. Ayat kuwa anhum wala parantos ngadau saha Al-Ghazali Imam Ghazali fil iya dina kitabihi wasobu ari sabar dorbani kabagi dua bagian ahaduhuma ari salah sahijina tina eta dua bagian badaniyun aya sabar anu bangsa badan aya sabar anu sifatna badani seperti mana kata hamuli lil masaki bil badan kata hamuli seperti nanggung lil masaki karipuhan bil badani ku badan tersebut sabar badani sabar anu bangsa awak seperti orang nanggung karipuhan bil badani ku badan wahwanya eta imma bil fi'li bisa wae karena pada melang kata api al akmal as-saqah kata atil akmal as-saqati seperti nanggung pada melan anu berat bidamel pada melan berat minal ibadati tina ibadah wa ghairiha jeung salianti ibadah kata sabar nu bangsa badan seueur beban anu karasa ku awak urang ketika capek na karasa berat na capek seperti orang ibadah misal ibadah haji pan ayat sa'i ayat tawaf eta teh capek misal karena pina tekan tarawih udah gancang henteu we batas bisa ngokrot atanapi urang boga budak mamawa budak ini asa semplak tata asa bengkung asa potong tolong namun eca budak
hampir itu digaganon kayak bakal karaos akmalus syakoh. Tapi kena sabar tadi disebut sabar badan bakal karaos na badan orang. Jadi panon salesma jadi awak kalian ibadah mungkin karena ibadah macul teh ibadah dijelalaki anu ikhtiarnya atau kulawargi ke anak istri dagang kali tanggungan jadi teh amal syakoh. Aya doana harus capek-capek ini. Allahumma inni as'aluka antara rukoni rizqan halalan wasi'an thayyiban min ghairi ta'abin wala masyaqatin. Tanpa capek ditoru hipu-hipu teh hasil rezeki lan kita rusak awak sesakedik ngagerbung anu moe di sawah itu capek itu teh pasti pek rasakeun soal cuma sih rasana ngagerbung teh turun danau di istri kurang sedang usaha cuma masalahnya ke ibadah niat ibadah itu ibadah bangsa badan istri dikit asal nama memeh kawin kan salira na istri teh manis mulus berkah karena boga budak we susu ngampleng kayak boga budak tidak rusak teh awak jual tumang rupa pupus rupa ini tuh jenis begini tiletoy garayo betul sebab iskereun sakali di katingan singkayuan gagaro we tumang rupa susah wa gue hadin kalian kita wa amma bil ihtimali yang bisa karena menanggung berita kasobri seperti sabar ala dorbi tina permasalahan asyadidi anu banget wal maudil abim karena kedamang anu kacida kurang dipaparinan masalah-masalah anu kacida depresi manehna kita kuat menahan berita dorbi syadid terjadi stres bisa karena itu damang luar biasa udah kabar tadi kita karaosna ku badan urang wadalika ari eta sabar badan yakun bisa jadi mahmudan dipuji ida wafaqo syar'at di mana sesuai dengan agama terpuji. Jalma capek karena sholat, jalma capek karena ikhtiar usaha, istri capek karena melayani anak di salaki, mahmudan capek anu terpuji, dipuji ku agama. Kumamun aya jalma capek nanti ku maksiat, eta mah dipuji ku agama. Aya jalmi aya awewe jadi WTS, jadi pelacur, mana capek tapi nanti dipuji ku agama. Aya jalma capek judi beak kenal kita capek hati capek perasaanan tapi tetap dipuji ku agama karena mana dina para pegawaian anu capek nanti lain taat ka Allah. Aya jalma capek da bangsa ge capek hati gimana beunang dibenugan lamun capek na dina perkara teu dipuji ku agama eta mah teu dianggap sabar anu halus ngaranna ge sarua bangsa koruptor dan capek kejar-kejar KPK ketika nyumput hayang sieun teu kapan supaya teu kapangi sieun kapangi kan loba koruptor lari keluar negeri capek teh pasti tapi teu dipuji ku agama capekna teh ya manehna lain dina perkara nu dipuji ku agama teh badan manehna capek-capek sesuai dengan agama mah halus wasanihima ari kaduana tina eta sabar teh nafsiyun aya sabar anu bangsa nafsu dina diri urang teh pan aya nafsu aya pasrat aya kahayang pahin kana lamun kabuktosan an syahwatil batni wal farji
lamun sabar nate sabar tina kakoyong beuteung sakuatil batin hayang dahar urang hayang jajan tapi teu boga duit teu dilaksanakeun hayang jajan teu boga duit dipraketkeun we teh sakuatil batin wal pargi jeung kahayang pargi bisa sabar tina dorongan nafsu biraha manehna can waktuna kawin da keur kuliah ken tapi manehna geus hayang kawin bisa geus teu kuat sahawatul pargi lamun jalmi bisa nahan diri tina sahwatul batni sareng sahwatul pargi sumia ipatan sabar teh ngaranan ipah ifah teh menjaga diri dari keinginan makan, minum, dan syahwat birahi hasrat biologis disebut ifah. Sanajan manehna geus teu kuat pamegat teh geus hoyong ka istri tapi manehna teu pernah dikajina teu pernah bisa menodai perempuan itu lalaki ifah. Tapi istri sanaos manehna geus teu kuat hayang nikah tapi manehna menahan diri da masih kene aya dina lingkungan pendidikan tapi nahan maneh we kata itu disebut ifah. Ifah teh jami mengajaga diri dina dosa. Wain kana jeung lamun kabuktosan sabar teh fi musibatin karena musibah sumia sobron nu kitu dinamina sabar karena musibah harta leungit kabawa banjir katinggun longsor badai angin puting beliung musibah atau kematian musibah leungit jiwa sumia sobron. Nah begitu disebut teh sabar nafsi sabar anu bangsa nafsiyun watagodihi bin lawana tina eta musibah halatan dina kayanana kusama al jaja dingaranan dengan rasula jaja teh atasna menentang jalma anu teu sabar tina musibah disebutna teh jalma anu ngarasul ngedumel jaja ngarasul. Wa in kana fi halil ghani lamun kabuktosan sabar teh dina waktu beunghar keur manehna serba aya serba mampu keur sagala gaduh sumia dobtun nafsi dingaranana teh dobtun nafsi wa tabaruhu bin lawana dobtun nafsi halatan dina tingkahna tusama al bitru teh ngalangsa peda sakedik hasil ari dobtun nafsi mah bingah kusabab serba aya keur mujihna happy al bitru mah merengut ari baturnya babari dunia beunghar loba sagala boga ari urang sagala teu boga susah ka bitru kitu. Wa in kana fi harbin wa muqatalatin lamun sabar teh dina situasi peperangan wa muqatalatin sedang terjadi pembantaian sumia sajaah dingaranana teh sajaah teh gagah kuat lamun urang terjadi pancang pakeu peperangan atau suasana sedang mencekam banyak pembunuhan nu disebat sabar teh nyaeta urang angkat senjata membela diri saja ayeuna itu signal waktuna urang teh singkil turikil supaya urang salamet dina berbagai ancaman atau pembunuhan kudu muncul sifat saja keberanian urang membela diri membela diri teh kaasup kana lingkungan sabar wa yudoduhu jeung lawana tina saja al jubnu nyaeta penakut borangan terjadi ancaman karena diri urang teh bisa melawan tapi teu ngalawan begitu jalma jubnun borangan kenging sok we bela diri. Wa in kana lamun kabuktosan sabar bangsa nafsu teh fi kademil goibi dina banget amak wal godobi tegesna amak nafsu eta jalma sebab jalma eta ngarampas tanah urang
nyertifikatkeun imah urang dari urang teh nyahonya ngajual tanah urang banget amek kayak aja. Adidinya sumia hilman nafsu urang teh disebutna hilin. Da abdi mah amek teh lain amek ka jalmana, tapi nah eta nu urang meke dirampas. Meke dihak ku manehna tah hilin. Didinya urang teh naraos bahwa mengambil hak urang teh adalah bagian ibadahna, disebut ahdul hak. Hari mana naon teman urang atuh urang banget amek buku urang sapatu urang tuluy ku batur di aku eta teh buku manehna kantong manehna sapatu manehna atuh kalau teu amek kumaha urang adidinya urang menahan tina nafsu urang dalam lain dulu lain kumahakeun misalnya eta teh banget amek kilin disebut wa yudoduhu sareng ngalawanan kana eta sifat hilin tadmir mah baik kueke segala dicopot ku batur ge baik nah wa in kana jeung lamun kabuktosan pina ibatin mujaratin dina pengganti anu dihariwangkeun anu di madaratkeun sumia saatu sodri sabarna kitu teh disebutna lapang dada teh jalmi anu sebetulna nama dia bisa mengambil bagian dirinya sebagai pengganti tapi manehna bae we ente dicopot kitu mah jalma anu lapang dada jembar lapang dada teh berenang jembar ike di urang bakal boga di lisan letakeun bae ku manehna saatu sodi wa yudoduhu ad-dajru wa tabarrum wa doitu sodri lawan dina saatu sodri teh ad-dajru wa tabarrum ngedumel mangkel wa doitu sodri sareng sempit hate rupek hate soidu sodri doitu sodri rupek hate jadi sempit hati segala sesuatu teh kudu beunang ku manehna lamun ku batur dari bikin ka batur teh teu ridho teu lapang hate urang bikin we nya ieu mah dasar iti kasih anu ada hayang ku manehna teh kabeh mung bikin teh hayang ku manehna kabeh anu kitu disebut doi usod jalmi anu ketakutan dirina dalam penderitaan dalam keadaan tidak cukup tidak berbagi kepada orang lain. Wa in kana fi ihfa'i kalamin lamun jalmi nahan nafsu dina nyumputkeun cariosan sumia kitman sirri nu kitu disebut nyumputkeun rahasia fi kalamin fi ihfa'i kalamin nyumput cariosan ngarahasiakeun cariosan kitu teh disebutna kitman sirri nyumputkeun rahasia wasumia jeung dingaranan sohibuhu anu bisa nyumputkeun rahasia kutuman jalmi anu mampu nyumputkeun rahasia kitman anu tidak pernah banyak berbicara padahal rahasia semua orang aya di eta jalmi wa in kana an kudulil aisi jeung lamun kabuktosan sabarna tina bangsa nafsu teh tina teu seueur nyari tina kelebihan kehidupan lamun jalma sagala gaduh tapi teu nyebutkeun dirina gaduh jeung tak inget-inget kana bobogaan manehna sumia juhdan nu kitu disebutna juhud disebut jalmi juhud teh jalmi anu sagala gaduh sagala aya tapi manehna mah sugan ingat karena kaboga manehna bakat puloba teu inget-inget padahal di batur teh loba duit manehna anu diinjeun ku batur tapi dak batur teh can mayar teu ditagih batur anu hideung banyak abdi teh gaduh sametan kapungkur teh sakitu anu anu eta nama cicing we nah abdi mah da teh bisa hatur nuhun jadi mayar di dalam teh teu ingeteun jelema teu nagih deh itu juhud teh jalmi anu sagala boga tapi dak cara pernah inget kaboga urang lain
waktu boga tapi selalu ingat anak kaboga batur di pikiran kaboga terus boga anu boga iya di pikiran aku diri soalnya capek-capek pikiran barang batur manghitungkeun malah si eta masalah na oge video kan teu dihitung-hitung soal batur ari urang teh boga nanaon juhud mah ye urang boga nanaon sagala boga tapi urang teh ingat anak kaboga urang cara mawa cara ingat dina sholat cara kabawa ke ngaji Quran urang kan bulan puasa misalnya neuneuh jamu dihanakeun ranyang neuneuh apel dihanakeun ranyang apan teh bahasana teh engke buka anu teh ngumpul-ngumpul dahar ketika inget ke taraweh can kadahar da papohoan geuning jamu anu meunang ngumpulkeun di isuk teh hanakeun kasur can kadahar malah kadang-kadang inget teh geus salah nepi ka geus garing eta jamu teh hanakeun ka kasur ieu teu kadahar ketika pokok lain juhud urang sabab urang pikiranna teh berubah kabawa dina sholat atur mah Allahu Akbar ieu mah Allahu Akbar ieu mah atampo sagala juhdan wa yudaduhu jeung ngalawanan kana eta juhud al hirsu kasengsem hirsu teh jalma anu ingetanana teh kana duit teh itu hirsu ingetanana teh kana naon cita-cita kumaneh kan laksana hayang porsi dan laksana hayang rayang dan laksana hayang roman handel ngomong kan kita teh hirsu itu jujur aya jujur mah jalan kan teh loba di pikiran loba ahaya sabukti saaya wa in kana sobron ala qadrin yasirin minal hududi wa in kana jeung lamun kabuktosan nafsu na jalma teh sobron sabarna ala qadrin yasirin tina kaayaan ukuran anu sakedik qadrin yasirin minal hududi tina pirang-pirang bagian sunia qanaatan disebut qanaat lamun manehna kenging hiji perkara teh sakedik ari batur mah seueur tapi manehna mah sabar alhamdulillah sakedik nampi misalnya itu qanaat di ngaranna jelema itu qanaat teh jalmi anu ngalap cekap sanaos sakedik alhamdulillah sakieu ya katampi misalnya kata kodron yasiron sebab qanaat koyudo dulu asyurroh nas qanaat jalmi anu lawan dina qanaat lawan dina ridho ku perkara sakedik nyaeta teu ridho ku perkara anu sakedik surah aksaru ahlakil iman ari kaseseueuranana akhlakna iman dahilun eta asup pisobri dina sabar akhlak dina keimanan urang ka Allah teh kaseseueuranana aya di dalam sifat sabar indah parantos rengsek pidahuna Imam Ghazali walidhalika kusabab itu qala kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam as-sabru nisful iman umar diseueurna sifat anu sae teh dina sabar maka disebut ku Nabi as-sabru nisful iman sabar teh satengah dina iman wal yakin al iman kullu wal yakinu ari yakin al imanu kaimanan kullu sakabehna sakabeh keimanan aya dina yakin tapi setengah dina keimanan aya dina sifat sabar itu dina katerangan lamun urang terus memiliki sifat-sifat itu setengahna dina kehidupan teh berasa dunia adalah tempat keadaan yang tidak menyenangkan dunia yakin keimanan totalitas yakin dan terus yakin ke Allah memang jelas kullul iman kalian sakabeh keimanan teh kalian dina yakin kenging ragu-ragu ke Allah ragu-ragu ke kana kejadian di alam dunia anu fana
sebab dunia bukan tempat abadi. Saya yakin kemarin sanes tempat abadi, maka tidak perlu kurang terlalu ambisi bahwa bakal ditinggalkan di dunia maut apapun milik kurang bakal tidak dibawa, tidak berarti apa-apa dan tidak menolong sahaja min panggung harna di alam dunia dulu karena bung harna eta manehna ketika tu maut misalnya malah ya kan sabung harna jalma selalu berluhur kedudukan jalma malulungan kedudukan anggar kurang bakal mau Ustaz pilih disebut PPKN pelan-pelan kita mati mau emak akhir-akhir nama ambisi orang bakal berhenti setelah mati